Batur bagus panen deui euy. Jugan we urang panen hasilan. Ya, ciga batur. Lamun hayang piknik tinggal ngomong. Boga sawah ngareplang lega. Boga lahan di gunung. Hayang piknik tinggal ngomong. Hayang HP tinggal ngomong. Aya Mang Dobleh euy. Tanya ah. Mang Dobleh, keur naon? Iya, Mang Jamal. Hanya batur ciga urang kawan. Kan ciga batur. Batur mah hayang segala kumponan. Hayang HP kumponan. Boga sawah, boga kebon. Geus lah Mang Dobleh, ayeuna mah sabar. Bae da KBG sarua. Geus we ayeuna mah daripada ngahulang wae. Tuh, anu keur ngemesin juk bantuan. Oh, nya. Ayeuna abi rek ngabantuan ngamesin ari mah rek ka mana? Mang dek panen. Doakeun nya Mangnya. Nya, Mang. Jugan panena hasilan. Amin, Mang. Geus atunya Mang dek ini teh lah heuh. Mana? Mang ka dieu heula nya. Ah, mantuan ah. Yang modal. Alah sia. Pelakan teh baru rugi yeuh. Alah, ari kieu carana mah gagal panen teh euy. Geus we kan bae. Da kieu hasilna. Aya Mang Jamal. Keur naon Mang Jamal lainna panen? Ah, bantuan ah karunya. Mang, keur naon lainna keur panen? Heeh, karek ge ditingali pepalakan teh. Kalakah baruruk. Yeuh, tingali pepalakan. Alah geuning Mang, nah baruruk. Mang. Ayeuna mah sisa baru we usaha ge disareuseut. Geus Mang ayo ayeuna mah urang ngopi. Ayo atuh ah. Ayo Mang. Ah, kopi teh nikmat kieu. Bisanya Mang menang BLT encan. ada nu kairaha atunya. Men itu men si Doblenya si Jamal. Naon kambrun. Mang Jamal ka dieu lah kopi. Mang, tuh aya Mang Kemet jeung Mang Kamrun. Hayu ah urang ngopi di ditu. Ayo. Mang, pesan kopi teh dua. Bae di uyahan moal. Tong diuyahan kagok di oreaan, Mang. Aya Mang Kemet. Ya Mang. Sehat. Diukela. Ngopi. Kopi na. Oh, siap. Teh bade kopina teh. Enggak aja. Sok, Mang Jamal kumaha hasilan teh panen teh? Ah, porora hasil. Rugi nu aya. Sing sabar we Mang Jamal, keur musim pandemi kieu mah hararese. Hareueuh kudu kumaha nya. Nu daragang geus hararepit. Nu neangan duit hararese, nu sakola geus diliburkeun. Heueuh nya ayeuna mah sakarakola teh lain budakna, kalakah kolotna. Heueuh da during teh. Lain during, daring. Oh heueuh nya. Bagus we ayeuna mah sabar, urang ngadonga ka Nu Maha Kuasa.